dalam dunia gempa jiwa bencana datang raya nu maksiat beki mace nu ibadah beki ewe aya hiji jelema masantren geus masantren tuluy manehanna ngalalan masantren teh sakadar ngaji alfiah maleutik sakadar ngaji johar maknun maku santri mah sakice ngaji samsiah mah lah atuh sakira samsiah malah dipandai gelang mah anakna gede ngaranan Siti Samsiah atuh babah harita mah nunggaran ukudul jumba nunggaran jamul jawame eueuh nanaonan ku santri mah komo pandai gelang serang mah tangkal kiai tangkal ustad kebon buya ieu serang pandai gelang rangkas bitung urang tangrenge masantrena teh kapan-kapan digelar bohoh tu lain lalagaan masantren teh kaserang kapan digelar rama sim kuring pun rama atuh pan masantrena teh di ditu di Kiai Prawira weh ngarencang sareng Ki Bustomi almarhum almagfurlah taha di kulon ngaji teh mantak leuk ngaji naon atuh di kulon mah nu ngaran ngaji nihayah teu aneh nu ngaran ngaji raudhah teu aneh tah si budak teh mah santren beh jago ngaji ditanya nahu sagilak ditanya maani bade bayan sakicep komo ditanya pikih mah ulah ditanya aing mah pikih mah tuh sapopoe aing mikih ih babarin teh budak teh ya Allah ngan kabelah dina asal ngobrol asal pang pinterna tulak cangkengna geus lain dicangkeng diceuli masyaallah mun aya masalah asa pang hebatna bae teu bisaeun kieu eta mah kaing lamun aya naon si abang ngaji teh ka kamari kaing geus ngaji naon lamun aya pasine katerukeun ilmu sia jeung aing ambu ieu horenganan ilmu nu hese mata ngomean eta dipanggil ku bapana sia ku aing di pasantrenkeun meureun 10-15 tahun mah aya kabeja sia teh bisa ngaji cak batur bisa ngaji teh jecek aing menca di mana keun masjid di mana dicarekan-nyarekan deui di mana kaciduhan jiduh deui di mana digrokeun teu nembalan sia marah di mana ngagrokeun batur teu nembalan sia marah can bisa ngaji kos kitu mah eueuh nanaonan eueuh nanaonan ngaji kos kitu mah mondok deui sia ka ditu mondok deui biayaan ku aing abah jageus beak cak jan lah ieu kaler sakaler kidul sakidul wetan sawetan masantren deui sia kos kitu mah can nanaon teu mah kakarek bisa maca kitab bisa narkib, bisa nakrir. Eueuh nanaonan ngaji kos kitu mah. Ngaji deui sia ka ditu. Pangnuduhkeun atuh abah ka mana? Ku aing sia dituduhkeun ieu lalakon teh di Bagdad. Sia ku ari ti dieu berangkat sekitar 100 km. Didinya bakal aya jelema boga santrina ngan tilu. Teu meunang leuwih santri teh tilu bae aya anu maksa ka dinya hayang opat teh nu hiji kudu kaluar tah pasantrenan geus kiaina anu memehna ge geus eungap Kiai Ahmad ya aing mah santren ya biasa rawa pasantren teh urang mah pan hayang ka nu loba santrina kabeh babari maling kerak ieu mah lain pasantren teh ku saeutik cenah santrina ya Allah dilaksanakeun masantren ka ditu ngajina lain ngaji amil jurumiah lain ngaji sorop lain ngaji nahu lain ngaji maani bade bayan
ngaji teh digawe. Tuh angkatan taneuh, tuh bawaan batu. Tuh sia itu tuh pindahkeun ka anu. Nurut teh geus satahun teh geus satahun, cek yeuh aing iraha ngajina. Kok gaji teh kieu? Bebeja deui ka bapana Abah jageuning ngaji teh kos kitu, titah gawe atuh gawe mah maning di lembur. Digaji meureun digawe di lembur mah. Komo haju daftar ka Aat maka dia jadi pelayan. Tina teu digaji ge maling-maling kadu atuh. Tabah seperti eta cenah. Sia mah teh teruskeun. Kasimpulanna nama teruslah 3 tahun di dinya karasa. Si horeng ieu ngaji teh. Teu kacaritakeun ilmu-ilmu nu digaweanana, aneh ilmu teh teu kudu deui. Kasimpulanna mah hasil ngaji kitu we. Ayeuna mah mun neuleun nu saluhureun isin nulis sahandapeun karunya. Nu paling hebat mun neuleu awewe teu hayang. Neuleu awewe teh biasa-biasa bae kos neuleu kadal. Pan ari ieu mah dikiaikeun ku batur lamun aya nu ngiceupan jahe beung. Komo si eta mah teu kudu dikiceupan, ngiceupan sorang. Jeung deui nya mah lain awewe bae keboreuneuh ge dikiceupan. Brengsek ieu mah bajingan. Ki Ato ulah disangka hebat. Kadeuleunna kos kitu kos kiai. Sarua teu meunang manggih nu bahenol bahenol taha ieu hayang neuleu awewe biasa-biasa bae bari teu ngarobah tina sikap kastabilan diri jeung kanormalan horeng aya elmuna nu mantak Tuhan Syekh Abdul Qadir Luhur diangkat jadi wali kabelah dieuna Gus Dur diangkat jadi wali belah dieuna Habib Lutfi beuh nya kasep edinya na Habib edinya na pinter edinya na wawasan edi manehanana pergaulan edi manehanana endek saha awewe nu tersepeun atuh ka Habib Lutfi mah aya kabeh di manehanana haju loba di nu harayangan baik kalangan syarifah komo kalangan ahwal mah apa manehanana haju hayang henteu apa teu normal anakan. Kapan sih mah nu kanyahoan mae opat. Nu kanyahoan kurang, nu teu kanyahoan wallahu aalam. Jajuri kabeh ta mah. Ilmu eta oreng nu hese teh Gusti Allah nu agung. Ayeuna geus karasa ya Allah neuleuh nu sugih biasa bae, neuleuh pejabat biasa bae. Malah mun neuleuh polisi teh karunya sia teh bakal ka surga apa ka neraka hirup kos kikituan. Mun neuleuh tentara teh karunya maksudna karunya sia teh bakal salamet apa henteu cacak-cacak aing dikiaikeun ku batur bapa aing geus sakitu hebatna wallahu alam sebab hawa nafsuna masih gede keneh teu nyarahoeun batur teh aing yeuh masantren teh geus datang ka dia Bali kaena ka imah katingali ku bapana sieup. Kasieupanana lain deui eta ya Allah ya Rabb ngurusan bapa pohara isuk-isuk lain ku pamajikanana diurusan teh ku anak nu tadi teh ya. Kebutuhan bapa misalnya hayang cai panas cai teh kopi manehanana nu tandak nyeuseuhan baju bapa teh lain ku pamajikan tapi ku manehanana segala rupa teh ditangkes ku manehanana hebat aing boga anak. Insyaallah alhamdulillah rabbil alamin. Hiji mangsa bapakna hayang dahar jeung hulu embe. Kabeneran sekitar 20 meter tidinya aya warung ngajualan hulu embe. Di Timur Tengah mah kitu kos di Arab. Akhirna meulilah si anakna ka dinya. Nunggus dikemas dipasak sakitu bagusna dijinjing kumanehanna kira-kira bangsa 10 meter deui ka imah dibongkar kunyana ku anak
cokel matana. Didahar. Be mantep. Sorangan bae. Celina kunyana dipotongke. Dahar. Letah nah. Didahar. Otak nah, otak paneuna otak mantep. Mantep. Heh polo, tak kudu buka polo mantek. Polo na ya Allah. Didahar keneh we masya Allah. Geus eueuna naonan dibawa ku jada ka imahna bah, ye hulum be alhamdulillah. Dibuka ku abah na kaget. Heh. Ayeuna matana ka mana? Pecak bah matana bah. Embena pecak. Ai celina embena torek bah. Bo. Ai letana geus eueuh tawa eueuhan. Bisu bah embena bah. Gagu. Dibuka ku jana japolona eueuh ye. Nya eta atuh bah. Cenah bedana teh embena teh keur hirupna teh botak. Eueuhna naon? Cak bapana atuh balikeun deui ka ditu balikeun. Aina kada harnaon balikeun ka ditu. Bah, perjanjian anu boga warung di mana barang geus dibeli cacat sakumaha cacat dage tidak bisa dikembalikan deui. Atuh sia bodo amat. Wallahu alam kula nu bodo atau tukang warung atau bapa nu bodo. Sia. Masih. Ieu kumaha ieu? Banyak aing ieu hayang kulu embe ku sia dibere embulu embe ku sia. Ti dituna kieu bah. Meureun kieu maksudna mah bah aing kolot mah meureun wasok adahar barang nu bagus-bagus. Geus be kena anak bah meureun. Enggak dahar nungguin lah kolot malah tuh cukupnya tulang goblok sia ke aing suku mahanaon meren gitu bah ya meren ayah babasaan kolot mah lamun boga anak ngenah tapi anak mamun boga beuh kolot nyang carung kolot mah lamun boga anak teh tahjang sia tahjang sia tahjang sia tapi anak lamun boga indung teh jeung bapak titah di imahna ngan titah ngebujang mah di dieu bae nyeuseuhan tah beuh budak siga hebat. Abah di dieu bae nya jeung kula tah atuh paculan-paculan sisi imah goblok teu coba diserang ka mah lain di Pandeglang KTP-na mah urang Pandeglang tai kolot sugih anak geunahin tapi anak sugih wallahu alam sebagian akhirna ieu anakna disarekan bebeakan ku bapana cicing bae bahkan katampiling sagala ku bapana teu ngalawan. Aikos kieu mah anakna bangkawara, ku aing sia dipasantrenkeun, diajikeun deui, tapi ternyata sia ka aing teh geus kalojokeun. Gas, ku aing sia dipenjarakeun sia. Mangga bae abah. Akhirna dipanggil hakim, sagesa dipanggil hakim, cak hakim aya naon bapa? Anak bangkawara ngahina, kukula geus diselidik ka tukang. Ka tukang embena ternyata di ditu nama bagus. Tapi ka abah ieu ka abah beh aku jana kawe ieu mah lain masalah dagingna lain masalah nanona tapi masalah penghinaanna ka kolot eh penjarakeun akhirna si hakim teh keke tanya heula maningan ge proses ulah main penjara-penjara bae proses heula geus di imah bae prosesna ulah kudu di kejaksaan mangga proses coba ceng ai maneh saha ngaran abdi abid. Aing maneh ieu lalakon hirup kumaha mimiti abdi di pasantren ke alhamdulillah malah nambah deui abdi pasantren teh ari ieu titah meuli hulu embe haju kunaon ku aceng di dahara kieu abdi teh boga amanah ti guru abdi hasil pasantren meunang nitah abah pasantren teh hiji eta mata teh ku abdi teh dicokel teh maksudna ngaisarahan mata abah abah teh ulah jelalatan bae sebab abah mah geus kolot ge teu meunang manggih nu eplok cendol Pak Hakim asal anu pinarepna gede bae haju ngabanding-bandingnya duri imah asana imah lain deui imah rada gedean yeuh tah pikiranna kitu bae tah nu bantak abdi menang isyarah ti guru abdi cokel mata anak memeh nyokel mata abah jeng memeh mata abah dicokel di akhirat mending isyarahan ku nyokel hulu beul
Cak bapana luhur yang musyata. Iya ya. Ayat tak celi. Pan abah masa popoe teh ngadengekeun dengan gitar bejeng suling. Teureun-eureun abah mangkaning abah teh geus kolot mun isuk pake tomaot meureun teh celi bakal diproses di jero kubur teh. Ieu teh 24 jam teh dipake sare sabaraha jam dipake ngadengekeun naon sapopoena sedengkeun umur teh meureun 50 60 70 tahun ieu bakal kumaha teh celi cak guru abdi celi sing hade torekan lumantek ku abdi diisarahan ieu celi embe teh dipotongkeun abeh abah ulah terlalu ngadengekeun permasyiatan ih cak bapa da luhur oge teh sia tah elmu teh atah ih pandang bapa. Eta-eta diadu-adukeun kiai jeung kiai ngadu usum pilpres terepeh nu jadi presiden jeung nu jadi wakil nangis beres kiai jeung kiai anu can sasalaman gara-gara leta polisi jeung TNI terepeh nu jadi presidenna almulya nu mulya Bapak Presiden Jokowi dihandap can sasalaman aya anu masyarakat masyarakat jeung masyarakat ustad jeung muridna ngancam mun sia teu milih nomor hiji moal di aku jadi murid sia ku aing si itu da geus jadi presiden si yeuna can sasalama letah Endeuk kumaha ieu lalakona endeuk kumaha batur anu jeuk jadi inohong batur anu endeuk jadi presiden batur luk jadi wakil urang nu ribut dibere sabaraha duit sih sebenarnya mah Haji Pendi kamari 4 juta ke neraka. Ya Allah, rugi amat, rugi amat. Ya Allah. Ai batur ba ka neraka ge mobil, batur ba jabatan, ai 4 juta Gusti, geus ulah milu balik jeung aing sia. Teu hayang aing. Tah. Ukuranana jeung urusanana kos kitu, ya Allah ya Rabb. Koreganan ilmu tinggal ilmu mun encan datang kana ilmu nu tadi dicaritakeun kitu bae di mana bae teu kudu ka gunung teu kudu ka leuweung di zaman Pak Harto di zaman Belanda nu diangkat jadi waliullah.